kulu amalin jeung ari saban-saban amal. Lam yakun anu teu kabuktian itu amal. Lillahi ta'ala karena Allah ta'ala kholisun barina ikhlas. Bahwa mangkari amal riyaun netaria. Walayak balu jeung moal narima saallah Gusti Allah amalal murai kana amalna nuria. Cek saterusna katerangan setiap amal kalawan tanpa didarasari lillahi ta'ala artina amalna eta teu didasariku kholison, teu didasariku ikhlas, maka eta amalna kasebut ria. Cek Allah moal narima Allah kana amalna anu ria. Artina ria teh yang kapuji. Ria teh bisa jadi li hubbir riasa, karena dunia, karena tiwud duit. Bahkan dina kitab lain mah disebutkeun aya engke di neraka jahanam itu sebuah jurang. Inna fi jahannam wadian, aya di neraka jahanam teh hiji jurang. Anu eta jurang teh dicawiskeunana teh keur lil qoriil muraina, keur nu qori, tukang qori tapi ria. Ke di neraka jahanam ge asupna kana nya kitu naon disebutna teh manehanana asup kana wadian jurang. Maka orang selaku umat manusia perlulah mengejar kana derajat ikhlas. Adapun ikhlas geus dibahas ku Imam Ghazali, ikhlas meueuh nu geus ceuk Allah ikhlas eueuh nu apal ti makhluk kaula, atuh urang sebagai umat manusia eueuh di jalan. Ketika nyieun amal pagawean, baik wiridan, zikir, maca Quran, ngaji, ngawuruk, jeung lain sebagainya nu disebut taat ka Allah adalah lillahi ta'ala. Ngomong atuh ngomong. Lillahi ta'ala, maca Quran lillahi ta'ala sagala rupana. Nah, ku Allah kakarak bakal ditarima. Jadi lamun hirupna ria bae atawa kadituna teh hubbud dunia karena cinta duit, kadituna teh hubbur riasa karena cinta kepangkatan, ria hijab moal ditarima. Main lalagan urusan hate. Mun Kang Abed atos wih eta jalan-jalan ti Pasir Anggina. Rokok Kang kesel atuh da ngajina jeung laptop. Itulah ngaran ria teu meunang. Nah, kaditu nama nabi teh mana? Qala nabi waktu soadu jeung bakal ditaekeun. Naon al-hafadhatu raraksaan bi amalil abdi kana amal abdi. Min sholatin tina salat wa zakatin jeung zakat. Wasiamin jeung puasa, wa hajin jeung ngaji, wa umratin jeung umrah. Dibahas ari zakat ngabersihkeun harta. Dibahas deui bae ari ngaran saum kabagi 3 tingkatan geus dibahas. Ngaran puasa mah bahasana diurang, sebab puasa itu diambil tina bahasa Sansakerta. Anu ketika para wali baheula keur nyebar Islam, nyebarkeun Islam di tanah Jawa, anu pada akhirna jadilah bumi Nusantara. Geus mal dituluykeun sajarahna, bisi diangkat jadi guru sajarah. Sanggeusna kitu teh ketika wa kholqin hasanin jeung akhlak nu alus baik akhlak zahir maupun akhlak batin. Baik nu disebut takhalluq bil zahir ataupun takhalluq bil batin. Ieu anu urang hese karandapan kumaha gawe akhlak halus ceuk zahir ceuk batin. Geus mengejar urusan supiah, geus ngejar urusan kebersihan hate. Pika kenaon pika kumaha usum naon jalak harupat ya.
Geus kangen aing mah. Keluar ku sorangan gerak. Luplep. Aing geus luplep. Ampun, ada yang ngeseluplak ya. Nah, setelahnya tadi mang selek kelas edik lengalengit sinyalna. Kadituna bieu teh mana? Anu teh. Wasumat jeung repehna itu bieu teh abdi. Wa zikrullahi ta'ala jeung zikir ka Allah. Baik zikir nama zikir sir ataupun zikir jahar. Kudu terlalu panjang nyaritakeun bab zikir sebab di da zikir geus pernah kuing disampaikan. Hiji anu disebut zikir nyatana zikir hasanah, kadua aya zikir darajah. Dina darajah aya 2 tingkat. Hiji aya darajah tawajuh lit tabaruk, kadua aya darajah tawajuh lis suluk. Lamun neangan pi jelemaeunana zikir darajah tawajuh lit tabaruk loba. Mungkin di Cipasung aya, di pesantren bahkan santri aya. Tapi neangan jelema pidikireun darajah tawajuh lis suluk sulit. Sulit tamah. Mus juhud, mus resep dunia. Dikir kadituna geus dikir. Patasyahu mangkat turutna itu bieu teh. Kasih abdi sama malaikatus samawati pirang-pirang malaikat nu 7. Maka dina zikir sir teh aya 2, aya nu disebut khofi, aya nu mengatakan zikir khofi, aya nu mengatakan zikir sir. Sebab dina zikir teh aya nu disebut zikir qalbi, dina zikir sir teh aya nu disebut zikir ruh. Geus catat we tulis we eta mah. Aya zikir aya nu mengatakan sebagian ahli toriko zikir hate teh, zikir sir teh aya nu ku qalbiyah, aya deui anu disebut zikir ruh. Boro-boro ngunag zikir ruh urang mah, zikir qalbiyah ge susah. Boro-boro zikir qalbiyah, zikir lisan oge anu sapoe sapeuting 5 waktu susah. Hoream ya Kang. Tah bener hoream, gegedena mah hoream. Hoream gede karena gagodana teh hoream teh. Halo Kang Dian. Payakulu mangkanya nabi teh hatta yaqtau sehingga ngaliwatkeun ka malaikatus samawat. Naon bihi zalik, naon bihi itu amal al hijbah kana halang-halang. Hijbah halang. Kang Iqbal, selamat malam. Hijbah halang. Dikirna bisa jadi hijab, justru dikir orang kudu muka hijab. Lamun dikir orang hayang karena dunia, dikirna hayang karena nu disebut kitu kepangkatan, hayang dieleuh-eleuh, hayang disebut ahli zikir, hayang disebut tukang zikir, itulah jadi hijab. Tah, tepilah ka Allah kullaha kana sakabehna amal illallahi ta'ala ka Gusti Allah ta'ala. Payakipuna mangka cicing itu malaikat baina yadihi antara keagungan Allah. Tulis di dieu mah yadaih teh keagungan Allah. Dina yadaih ka Allah teh aya 2 rupa, aya kudrat iradat, aya keagungan. Sebab Allah sifatna nu kudu dibahas teh lamun kudu ngunag tauhid intiha teu kudu dicaritakeun. Ya kudratna Allah bidzatihi, iradatna Allah bidzatihi, alimna Allah bidzatihi. Lamun kudu ngaji kakara ngaji mah berarti kudrat iradat Allah aya bi kudratihi wa iradatihi sebagaimana sifat wujudna sifat naon dalil aklina, dalil naklina ngan cek dina hikam lain cerita. Wa yashaduna jeung nyaksikeun itu malak lahu ka itu abdi bil amali kana pagawean as-solihanu soleh. Alus ngaran soleh teh. Alah meni kuning haji itu. Ala hisin anu. Ngopi pemirsa sahabat Facebook.
aya. Ngopi Kang Iqbal, al-mukhlas anu ikhlas lillahi ta'ala ka Allah ta'ala. Ari ngaran ikhlas kumaha Syekh Marupil Kurhi pan pernah nyaritakeun. Ya Allah, ya Robbi, tong ditemongkeun ka kaula. Naon kitu ngaranna nu disebut ganjaran ibadah supaya kaula ibadah lain karena nguna ganjaran. Ya Allah, ya Robbi, ulah ditemongkeun ka kaula. Sieun kitu ngaranna siksa tina ibadah supaya kaula ibadah lain karena nyingkahan siksa, tapi justru kaula ibadah adalah lillah karena Allah. Kaweuh deui bidzatihi bidzat kana zat Allah. Aya kitu nu bisa kitu ayeuna. Ngomong atuh. Lain lalagan maka ceuk Syekh Ibnu Athaillah derajat ikhlas tingkatanana aya 3. Hiji aya nu disebut jelema ikhlas teh roja ngarep-ngarep buruhan ku pagaweanana. Nu kadua ngarep-ngarep dijauhkeun iqob siksa tina pagaweanana. Nu katilu mah teu ngarepkeun siksa, teu ngarepkeun ganjaran tina pagawean, teu ngarepkeun dijauhkeun siksa tina kitu ngaranna ibadah leuwih deui kecuali lillahi ta'ala. Tah lamun geus bisa kana derajat eta mah waliun min auliyaillah, wali ngaranna. Iska bisa jadi wali di Bekasi ulah bebeja. Cek Iska, mohon maaf ibu-ibu, bapak-bapak, saya di Cibarusa ini saya waliullah. Batal kawalianana. Matak orang teu bebeja wali bisa batal. Ulah bebeja wali batal. Kau ulah bebejanya. Ayo bebe. Iska ngasantren Cipasung naon heng jadi wali hade cita-cita teh. Iska ngasantren Cipasung naon heng jadi guru diniyah leutik amat sih cita-cita. Mana bieu teh? Payakulu mangka nyarios Allah Gusti Allah. Laum ka malaikat antum ari aranjeun. Al-hafadhatu wa tanu ngaraksa. Eusi ngaraksa di dieu adalah mencatat. Ala amali abdi kana amal abdi kaula. Wa ana jeung ari kaula ar-raqibu eta nu ngarawat. Ngarawat di dieu sina cek tadi mencatat alama kana perkara fi qalbihi dina hatena abdi. Innahu sanyana abdi lam yuradni tengah maksud abdi ka kaula. Bihadzal amali kana ieu amal. Wa innama aroda jeung pastina ngamaksud itu abdi bihi kana amal goiri kasalianti kaula. Cek Allah aranjeun malaikat anu nyatat kana ieu amal abdi sehingga ieu amal tepi ka hareupeun kaula ku disetorkeunana ku aranjeun. Berarti lulus mungguh aranjeun wahai malaikat, tapi catat aranjeun mal ngarawat kana hatena, hartina hanya kaula cek Allah anu ngarawat kana hate jelema. Cek aranjeun wahai para malaikat, ieu Iska teh ieu amalna teh lulus di hareupeun aranjeun, tapi di hareupeun kaula teu lulus sabab Iska istighosahna hayang lulus. Sabab aliyah istighosahna dunia. Cek aranjeun lulus tapi cek kaula teu lulus lantaran ieu jelema ibadahna wiridan jeung lain sebagainya tujuan karena lain kaula. Artina berarti tujuanana min urudid dunya tina banda dunia. Masya Allah ya urusan hate lain lalagaan urusan hate mah. Bahkan dia lamun nyaritakeun urusan hate cek ketika Syekh Junaid boga hiji murid. Eta muridna rek init ka masjid gua geus tegep meureun mun aya mah gagah. Rek init ka masjid. Cek Syekh Junaid, stop najis. Balik deui teh ka kobong, mandi, ngudiu deui. Init deui, stop najis. Katilu kalina init teh stop najis. Pareum deui. Iyalah anu disebut urusan hate.
ngelek. Aduh, ngelek wae euy. Aing mah. Ngelek wae. Nu katiluna ceuk muridna, "Mama, najis pelebah mana ya abdi ye? Pakaian abdi bersih, sarung abdi pangalusna BHS dipakena ge. Tapi ceuk mama bet najis. Wudu maneh bersih, sarung maneh bersih, pakaian maneh bersih, hate najis aya dunyaan. Ka masjid mah tempat ka Allah, lain tempat ka dunya, lain urusan dunia." Jigana lamun zaman kiwari dipapai hiji-hiji masalah asup ka masjid najis urusan hate dijamin masjid kosong masjid 10 menit deh geus aya tuh rang meeting tim mana bieu teh annausnya na cek ka Allah teh palahi mangka mistika si abdi palai mangka eta mistika si abdi lanat ari lanat kaula patakulu mangka nyarios al malaikat tu para malaikat kullaha tegasna sakabehna itu malaikat tu samawat alaihi ka Allah laknatu kari lanat Gusti wa laknatuna jeung ari laknat kami kabeh patal anahu mangka ngalaknat ka itu abdi sasamawatu pirang-pirang malaikat nu aya di langit asabi anu 7 waman jeung jalma pihinna nu aya di samawat kabeh ceuk eta malaikat kulantaran anjeun ya Allah ya Rabb ngalaknat ka ieu jelema akibat pagaweanana lain karena Allah maka kami jeung reng-rengan malaikat nu aya di langit 7 lapis ngalaknat ka eta jelema bayangkeun sia dilaknat ku malaikat kumaha akibat pagawean lain lillahi ta'ala maka urang ayeuna keur aya di dunia pendidikan lamun masantrenna lillahi ta'ala lillahi kalimatillah keur negakeun agama Allah keur syiar agama Allah lamun di sakolana tujuan sakola urang adalah wasilah jadikeun jembatan keur menuju menang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala supaya amal urang henteu dilaknat ku malaikat henteu dilaknat ku Allah. Waman summa baka tuluy cerik sama maad wantahaba jeung tarik itu cerik namaad intihaban kalawan tarik nu bener syadidan anu banget meureun mun ayeuna mah tarik nu cerik anu tarik teh kumaha lah inghak-inghakan gogorowokan kos budak teu dibere jajaning ku indungna waqala jeung nyarios sama maad kul tu ngucap kaula ya Rasulullah ya Rasulullah antari anjeun Rasulullah eta Rasul Allah wa ana jeung ari kaula ma'ad eta ma'ad pakai pamangka kumaha li pikeun kaula bin najati kana salamet wal kholasi jeung ikhlas min dzalika tina itu madgur ari madgur teh timimiti awal pikeun ka bahasa nu can lila ceuk ma'ad hei Rasul kumaha tuh carana anjeun mah sebagai Rasulullah sementara nunggus jelas dimaksum ku Allah sementara kaula sebagai manusia biasa sebagai sahabat anjeun kumaha carana supaya kaula selamat tina ria supaya kaula bisa ikhlas amal ka anjeun ceuk nabi qala nabi iktadabi kudu nuturkeun anjeun ka kaula wa in kana jeung lamun kabuktian pi amalika dina amal anjeun naki sunnata kurang ya ma'ad hai ma'ad hafid kudu ngarawat anjeun tuturkeun ka kaula maksud iktadabi di dia adalah nuturkeun ditafsiranlah ku ulama-ulama ahli tasawuf iktadabi adalah ngejarna ilmu yakin geus we yakin heula we urang mah ngejar ilmu yakin ngan keur urang mah hese maka urang mah geus ngunag heula yakin ceuk Kangjeng Nabi lamun anjeun hayang selamat tina pagawean hayang kasebut ikhlas maka anjeun tuturkeun kaula dina amal seandaina amal kaula amal anjeun kurang maka raksalah lisan minal waqiati tina tumiba ngomongkeun goreng jadi supaya ulah ngomong goreng wa fi ikhwanika jeung dina dulur anjeun
min hamlatil Quran tina mawa Quran khosotan kalawan tangtu. Cek Kangjeng Nabi salah satu jalan keur nyalametkeun amal urang supaya kasebutkeun ikhlas, supaya urang bisa naik derajat, supaya bisa salamet di hadapan Allah adalah cek Kangjeng Nabi jauhilah anu disebut waqiah gibah, ngomongkeun goreng. Ulah ngomongkeun goreng ka batur. Wahmil jeung kudu mawa anjeun. Dzunubaka kana dosa anjeun alaika ka anjeun. Wala tahmil jeung ulah mawa anjeun ka dunub alaihim ka itu ikhwan. Tah, karak sakieu di mana ieu pieureunana hese. Wala tazakka jeung ulah ngabersih, ulah nganggap bersih anjeun nafsaka kana diri anjeun bidamihim kunyacadna ikhwan. Urang teh ulah ngarasa paling sempurna, ulah ngarasa paling bisa, ulah ngarasa paling senior, ulah ngerasa paling mampu sehingga urang ngahinakeun, ngaleutikeun ka batur. Nah, lamun kalakuan kitu berarti masih keneh anu disebut ku nyatana aya sifat-sifat madmumat, sifat-sifat akhlak tercela anu jauh keur nyalametkeun urang ka Allah, anu malainkan kalakuan kitu adalah berapa menit deh nges 3 menit deh tadi teh 3 menit deh nih. Jadi apa mesti tadi jadi catat ke urang garis besarna kalakuan urang mah amal urang mah kurang keneh. Urang mah kana zikir tilok, kana ngaji nya kitu belang bentong, kana wiridannya kitu, kana salat puasa belum tentu urang ikhlas. Maka keur ngunag derajat ikhlas supaya amal urang salamet nya eueuh deui adalah meraksa lisan tina ngomong goreng, ngaraksa lisan tina ngadu domba, ngaraksa lisan tina kumuluhur, ngaraksa lisan tina merasa paling nyaho alias tina ujub ria takabur. Isuk tuluikeun hancana dina wala tarfa nafsaka alaihim biwadihim. Wala tarfa nya wala tarfa wala tarfa kan isuk isuk wala tarfa sakieu bae heula naon iska